Terjadi di kontrakan-kontrakan ya, Ki Haji ge lumayan boga persentase lah saeutik. Boga kontrakan nuhun gitu ji, engke ka neraka ku sebab nyana gitu bae sih ulah hese-hese. Salat bagus, puasa bagus ngan eta kulantaran henteu diteliti zina di kontrakan Ki Haji. Ya lumayan pokokna mah Ki Haji ge alhamdulillahirabbil. Ci bahkan ditanya ji, itu mah bangun aja lain salakina lah. Jelema ngontrak ieu sabodo, penting mah nya mayar bae ka aing. Nah, sia. Emang teu kadenge ku cili aing gitu eta. Emang urang mana cenah kiai? Ulah loba omong sia pokona mah, lain urang Cilongok mah kos kitu mah. Di Cilongok mah henteu. Teu beda. Pancana kiai nyaho bae. Deuleu contona ku ari keur tahun baru. Zaman tahun baru kamari ieu tah di kawasan teh begitu dibersihan teh ya. Masya Allah kondom ambalaya di dinya. Urut naon eta kondom mah nya urut budak leutik. Kondom ambalaya bener kan Ji? Ji eta teh tanda bukti tah kondom teh aja. Allah ya Rabbi. Tanyakeun ka polisi nu betul. Bapak tahu? Ya tahu bener katanya. Mungkin pelakunya salah satunya bapak. Ya dikit sih. Sararial jasa. Masya Allah, berbagai kawasan-kawasan di tempat lapangan-lapangan terus, bahkan di kontrakan-kontrakan, di perumahan-perumahan anu encan terisi. Ternyata begitu diselidiki kondom ambalaya, Masya Allah. Gusti Allah, geus puguh nu nyieun minuman. Lantaran aya kekerasan-kekerasan teu meunang cek polisi teh aya aturanana ulah teh atuh kuari mah minumanana diasupkeun ka dirigen eueuh merekan. Diasupkeun kan seuri sia nyaho nya sia nya. Asupkeun ka dirigen. Tarolol jasa, Masya Allah. Meureun manan kitu ge aya nu nitahan di luhurna mah, meureun ulah hese-hese jaya merekan mah ditangkap ku polisi. Geus asupkeun ka dirigen bae ke di mana-mana aya razia bejakeun oli kitu. Aman. Indonesia, Masya Allah karim, mabok menjadi-jadi. Zina. Judi mah geus teu kudu dicaritakeun. Boro-boro judi anu beneran judi, sangkilang main bola geus jadi judi ku ari. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadi. Billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Allahu a'lamu bimuradi. Falamma nasu maka samangsa-mangsa ninga ya umam kabeh taroku tegese ninga ya umam mazukiru ing barang kang den pituturan ya umam kabeh ing mau'izu tegese den urukan ya umam kabeh wa khuifu lan den pepeden ya umam kabeh bihi kalawan ma minal basa wa dharra'i nyata saking baksa kafakiran kasusahan wa dharra'i lan kamadaratan lan gering. Alam yata'izu maka ora narima kaurukan ya umam kabeh fatahna maka ngabuka ingsun agung bitakhfifi macane kalawan den entengkeun fatahna wa tasdidilan den tasdidan fatahna alaihim ing atase umam kabeh abwaaba kulli syai'in pirang-pirang lawang saban-saban suwiji minan ni'ami saking pirang-pirang nikmat istidrajan lahum kena arah-arah nyungkun lahum kadue umam kabeh hatta malah-malah idza farihu tatkala bararungah Ya umam kabeh bima utu kalawan barang kang den weh ya umam kabeh farah farah batarin kalawan bunga olo-olo sombong. Akhadnahu makang nyiksa ingsun agumum umam bil azabi kalawan siksa bagtatan lek kaget. Pajatan tegese lek kaget paidahum mublisun maka kaget umput ya umam iku mublisun kang putus asa kabeh. Aisun min kulli khair tegese kang pegat kang putus asa kabeh saking saban-saban kebecikan. Wa quti'a dabirul qaumil ladzina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lamu bimuradi faquti'a maka den bedol atau maka den pegatkeun dabirul qaumi opo akhire kaum. Alladzina zalamu nyatane wong akeh kang pada zalim ya ladzina kabe ay akhiruhum tegese akhire kaum bi an istusilu kalawan yen taden rusak ya kaum kabeh. Walhamdulillah lan utawi sakabeh puji ku tetep kaduwe Allah Rabbil alamin kang mangeranan sakabeh alam atawa alam kabeh ala nasir rusuli. Ngatasi nulungan ing pirang-pirang rusul atawa ing atase den tulungi pirang-pirang rusul wa ihlakil kafirin lan den rusak ke wong kang kafir kabeh. Ayat ieu terakhir nyaritakeun tentang kabangkawarahanana akhlak-akhlak kafirin. Biadabna akhlak kafirin, bloon tolol akhlak kafirin. Diajak ku Gusti Rasul ngimankeun Khalik Allah jeung ngajak iman ka dirina sebagai Rasul Allah nyana endahan terpercaya lain sakadar terpercaya bahkan manehanana ngalelewe lain sakadar ngalelewe tapi bahkan merangan ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dicontohan ku umat-umat nu baheula. Karitu horeng umat nu baheula lain kakara kuari Muhammad. Umat Kangjeng Nabi Musa ketika diajak ku Kangjeng Nabi Musa tetep inkar saeutik anu nuturkeun. Umat Kangjeng Nabi Isa sate acan anjeun Muhammad sarua bahkan Kangjeng Nabi Isa na dek dibunuh. Jadi ulah kaget Muhammad sarua nu baraheula ge kitu bae tah mimiti ku Kangjeng Nabi diajak sasamaran ngajak belah di jelas-jelasan fasda bima tu'mar. Kabelah dieuna terus Kangjeng Nabi dakwah tetapi para kafirin-kafirin anu ku Gusti Allah hatena geus dicap boro-borong milu kahdanan ku milu merangan deui ka Kangjeng sampai perang jeung Kangjeng. Lantaran tiba heulana kos kitu atuh terus datang ka kuari. Ulah kaget lamun tangkorak Yahudi terus-terusan menjajah umat-umat Islam. Satungtung urang kuari bae ge salila hirup teu eureun-eureun urang ngadenge perang teh. Teu eureun-eureun ngadenge perang geus mah Irak, kemudian ke Libya, kemudian baheula memehna Ethiopia terus teu eureun-eureun. Bahkan rencanana terus bae Amerika mah. Sebabnya nama jualan senjata kabelah dieuna tina awal jualan senjata lantaran geus ngarasa jadi raja di dunia ieu terus karena agama. Kuari geus mengarah ke agama. Entek sing hade urang teh sing hade kuari mah geus kudu siap-siap. Cek lagi geus kudu diturun-turunkeun ku aki-aki baheula teh naon buli-buli sagala nu karitu. Bangsa besi-besi nu baheula urut merangan Belanda teh kudu disiap-siapkeun deui ku ari teh lantaran ieu mah geus lah tinggal mencet doang ngejegur ngan beda cara perang. Baheula mah perang teh bener-bener medan medan perang atuh ku ari mah teu puguh jajana mah di luhur bahkan kapal tanpa awak. Perang teh ngan saukur kapal bae mamawa bom roket eueuh jelemaan di luhurna ditembak salah teu ditembak salah pan ku urang. Urang paling nyingkir kapal, paling urang markas-markasna geus dibuat ku ari di Indonesia direncanakeun markas non non gitu ngaranna kitu prajurit tentara Amerika di jantung kota Jakarta. Cih, ulah dikira geus mengarah ieu teh. Ya Allah, ya Rabb. Geus tinggal nyana masang satelit, masang kieu, mana Cikupa. So, oh iya, Citra ini. Mana Bojong. Ya iya. Mana Sepatan. Oh iya. Cilongok ulah. Aduh. Lain lalagan teh kitu jasa. Kitu jasa karena ku ari. Kitu jasa. Masya Allah. Lantaran Kangjeng Nabi dakwah, Kangjeng Nabi ngajak, dilelewe ku kafir teh. Lain sakada dilelewe dijebian, dianiaya Kangjeng Nabi teh. Nah, ditegor kapan ku Gusti Allah teh, tegoranana melalui baksa iwa dharra. Paila. Dipailakeun teh lain sakadar sapail-pailana. Urang mah ngan sakadar jaritakeun ieu mah kejadian alam, jadi paila model kieu tegoran ti Gusti Allah baik secara keseluruhan maupun perorangan. Padahal subur, tapi saurang ieu kok jadi paila ditegor ku Gusti Allah. Kamari mah wah usaha teh curcor ti dieu ti ditu. Kok kuari mah jadi madarat jasa, boro-boro boga kendaraan imah mewah, dahar ge hese jasa ditegor ku Gusti Allah bil baksa. Ditegor ku Gusti Allah melalui gempa, melalui angin beliun, melalui tsunami. Ditegor ku Gusti Allah wadharra, penyakit-penyakit gering. Gering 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 baik keseluruhan maupun perorang-perorangan. Baheula mah urang mun ngadenge nu setruk teh nu setruk kelas menteri, kelas pejabat, kelas gubernur, kelas bupati, setruk teh kos sekarang itu kuari mah orok 2 bulan setruk. Mikiran naon tuh nyana? Kapan orok kapan setruk mah ieu teh tina pemikiran, setruk mah tidak pemikiran. Lantaran teu mahi nu kudu dipikiran kana otakna mudal setruk. Ya orok pikiran naon nyana? Apa pikiran bapakna sering naik deui? Jadi puyeng meureun nyana. Eta orok setruk masyaallah karim. Saya geus caritakeunana. Tarolah nu geus boga pikiran mah. Nyana teh geus teu mahi budak wari lalajo dina TV, tina internet dan lain sebagainya kahayangna leuwih gede tibatan pelaksanaan anak bisa jadi tersetruk budak leutik ge lantaran teu mahi di otakna kahayang nyana terlalu bongsor kaayaan metetet ya otomatis kan setruk pantes sama ai orok orok setruk. Masya Allah. Ini bawa ke imah kola, kenapa ini mbah? Ini menurut dokter setruk. Setruk, mikirin apa ya? Tahu dah. Bapak lagi bingung. Tegoran ti Gusti Allah. Lain anak si mbak jeung si emas bae. Di Jakarta anak-anak pejabat nu setruk loba jasa, anak jelema gede setruk loba jasa, ulah dikira sebagai pengusaha besar mulus henteu, loba panyakitan sarua bae. Tegoran ti Gusti Allah. Secara umumna setruk, secara khusus-khususna ieu penyakit-penyakit nu lainna. Ieu geus ditegor ieu teh ku Gusti Allah. Tah tetep bae ditegor kitu teh muas keneh buang ka warah keneh bae. Kos di urang di Indonesia tegor ku tsunami. Saminggu jelema henteu ka diskotikna. Deres tah begitu tsunami Aceh neuleuh mayat Oh, ambalaya. Dipermasalahkan cara mandi anak-anak. Gus Dur langsung nyarita di televisi secara nasional, secara internasional. Darurat, bereskan. Guys, oh nu ngomong kabeh. 200.000 atuh bayangkeun dina waktu anu sarua. Da kumaha ngurusanana atuh. Mandianan aku mah digubiak bae geus atuh. Geus banding kubur bae geus. Darurat sanu sedengkeun ka ditu teh ka Medan teu bisa iwal ti tentara-tentara kendaraanana darurat kapalna teu bisa ka ditu teh hanya beberapa lah. Nah eta lah jadi nyata neuleuh eta teh eueuh hargaan asana mobil ketika mobil apung-apungan, eueuh hargana eueuh hargaan asana hotel jeung bangunan ketika rarubuh, eueuh hargaan kabeh teh jelema les bae dina hatena eueuh hargaan wal hiji we nu boga harga mah Gusti nu nyieunna nyana pararaeh berjamaah amal-amalna be nu dibawa teh mobil singgulimpang dan lain sebagainya. Saminggu jelema eueuh nu rekreasi Karang Bolong sepi sepi kabeh. Wow, di Sukabumi Sukabumi tempat rekreasi sepi, Bandung Lembang sepi kabeh. Bahkan bahkan iya Singapura ge sepi luar biasa. Dunia nyaho lesu kabeh. Hotel-hotel kabeh. Nah, diskotik ke diskotik nightclub kabeh sararapi. Barang ge saminggu deui, ekstasi deui. Ganja deui. Mabok deui dan lain sebagainya sampai ke tegor deui Jogja. Breh. Sabaraha ieu nu paehna? Paehna teh 500. Yo saeutik kamari 200.000. Je. Gempa deui Sukabumi sabaraha nu paehna? Aya eureun 20 mah. Ah saeutik tah mah. Kuari mah geus teu jadi masalah paeh teh. Diukurna ku tsunami itu. Baheula 200.000 teh saeutik. Nanaonan tah mah. Je, kumaha mun kanyana. Tah eta teh gempa sautak saeutik tegoran ku Gusti Allah ti dieu ti ditu. Angin, tegor. Tetep bae ditegor ku kitu teh teu bisa. Melalui dakwah ulama teu bisa. Melalui dakwah para habaib teu bisa. Melalui dakwah para kiai geus teu ieung-ieung. Kuari ditegor langsung ku Gusti Allah. Tsunami, gempa, angin, tetep bae masih keneh teu ieung-ieung keneh. Kumaha tah? Falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai'. Wallahu alam bimuradi. Falamma nasu barang eta umat-umat nu baraheula teh teu ngajeding ninggalkeun kana piwurukna, teu ngadenge kana pituturna, teu ngahiding kana panyingsienana, terus bae ngalaksanakeun kana maksiatna, dibere bihi baksa jeung doro teh tetep bae. Umat nu baraheula teh geus ditegor ku Gusti Allah melalui paila, melalui gempa, angin dan lain sebagainya, tapi tetep bae manehanana teh ninggalkeun kana piwurukna. Geus puguh omongan rasul-rasul mah kunyana teh didenge. Nu baraheula ieu. Umat nu baraheula zaman memeh Kangjeng Nabi teh didakwahanana tetep bae nyangkal ka para rasul jeung para nabina. Tah, ieu teh langsung ku Gusti Allah ditegor melalui basa iwab doro, tapi nyana tetep bae teu ngajeding, terus bae inkar, kafir, maksiat. Kumaha tah ujung-ujungna? Dia geus beak pola, beak tekad, geus kabeh dikerahkeun rasul ngerahkeun dakwahna. Teu bisa. Ku Gusti Allah langsung ditegor, tetep bae. Kumaha tah bakalna? Fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai'. Cek Allah geus kuari mah ku aing disuburkeun, dibuka kuari mah lawang-lawang seluruh perkara tina berbagai kanikmatan-kanikmatan. Walah, dibuka kuari mah naon bae jadi duit. Cai jadi duit, minyak jadi duit, bensin jadi duit. Kabeh kuari mah jadi duit. Di samping eta teh limbah-limbah ge jadi duit, boro-boro limbah-limbah anu guna nu teu guna ge kuari mah dibelem jadi duit. Kabeh eueuh nu teu jadi duit. Atuh akibatna malalah mur jelema teh. Oh, tanah dijualan, gunung dijualan, wah segala rupa dijualan. Zaman baheula teh kos kitu. Tangkal kayu dijualan, gunung dijualan, kabeh perebut siapa menang. Di pemerintahan baheula ge perbut, nu ngajual gunung, nu ngajual lahan, nu ngajual hutan, nu ngajual oh macem-macem rakyat gitu kene sapa bisa. Akibat mewah kehidupan teh mobil, en sekadar mobil-mobilan tapi anu kelas miliaran gitu kene imah geus mung make imah-imah anu goreng, bahkan ku nafsuna imah teh lain boga hiji 2 3 4 5 genep, wah aya nu boga 10 imah teh kelas MM-an. Kos kararitu teh wah nya nah ngomong hahaha lah ya urang maksiat ge geuningan mahmur, ya urang maksiat ge subur ya kiai nu ngomong-ngomong cenah segala siksa segala siksa bohong teh terlena ku kemewahan dunia. Ieu nu baheula ieu mah, nu baheula teh kararitu, nu kuari mah tuh leuwih parah. Nu baheula ieu nu kos kararitu lah bohong Rasul ngomong-ngomong geus buktina urang mewah ja kuari kendaraan atuh ja mewah iba ja mewah urang ja zinah bae ge jeung awe sakadaek da jati dinaonkeun ku Gusti fatahna abwaaba kulli syai, berbagai kenikmatan dibuka ku Gusti Allah cuman istidraj sungkunan ti Gusti ayo sia asal hayo sia hayo sabarkeun Gusti sia moal kebal deui eta bahasa kos kitu sia sabarkeun cak Gusti Allah sadaek geus sia moal kebal deui darakeun Gusti hayo buat teh nya mah nya teh nya teu nyahona naon teh nyaho ditegor ku nabi geus ku rasul geus atuh ku bangsa penganu naon kitu ngaranna pengikut-pengikut na geus ku Allah na ge geus ditegor masih keneh bae wah dimomoy ku Gusti sadaekna hirup sia ku ari mah patahna alim janu aing ayo watuh keur mejehna manehanana iindahan nikmatan sakadaek nyana duit aya di nyana jabatan aya dina kakawasan aya di nyana atuh pindah-pindah nyana maneangan kanikmatan teh ti nek klub ieu ka nek klub ieu wow atuh ayeuna mah ti bar ieu ka bar ieu terus bae ku ari mah ayeuna hiburan teh pilih-pilih mimiti ieu neangan urang anu putih urang Indonesia keneh pindah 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 ku ari mah ka urang Singapura coba hayang nyaho nu putih jasa urang Cina komo harasana coba hayang nyaho ka urang India coba hayang nyaho ka urang Amerika tungtungna ka urang negro. Wah, diacak geus diacak gas mabok ge kitu kene ti mimiti bir bintang terus datang ka kitu Joni datang ka teh oh macem-macem geus pokona berbagai minuman-minuman minuman. Wah geus nu ngaran ganja mah geus ah tah mah geus jadi hisapan sehari-hari ti mimiti BK magadon datang ka ektasi terus kunyana dilalap terus. Aya nu laporan rakyat ah sabodor rakyat rakyat bae urang mah urang bae terus bae kos kitu pejabat teh geus kos kitu pedagang na geus kos kitu rakyat ge milu kos kitu diketos handapeun tangkal awi make anting gede jasa tangkal awi mana make anting mabok ngabok batur mah mabok teh keluar teh roti aya nya mah suweg. Aduh Gusti Allah mabok ieu mah kabeh geus berjamaah. Ulah dikira teteh baheula ieu mah baheula pejabat teh merabok zararinah judi pedagangna pemborongna kitu keneh ahli ekonomi judi kabeh ge rakyat milu kabeh tinggal hanya beberapa persen nu ceurik bae ka Gusti si kunaon kieu-kieu teh ah keur bojona ngeungeunahan teu nyaho kaler kidur menikmati dunia sakadaek duit aya di nyana jabatan aya di nyana wewenang aya di nyana sakabehna aya di nyana sakahayang kumaha ta Gusti Allah geus kitu lantaran ngaistidraj hatta iza farihu bima utu hingga ketika manehanana sesenangan ku kabungahan-kabungahan nu dibikeun ku Gusti Allah kabungahan bator sombong takabur gumende akhadnahum baghtatan ku Gusti Allah disiksa secara kaget mendadak faidahum mublisun ngadadak bae dibere hujan teu eureun-eureun ka kerem atawa dioyag-oyag ieu teh nagara teh pararaeh atawa angin ambalaya terus kitu bae paraeh jelema teh ai geus disiksa kitu mah kabehan nu iman nu teu iman kena bae kabeh kabeh bae ngan nu iman mah diampihan ku Gusti Allah memeh datang siksa dicabut heula sebenarna kabeh nu iman mangan kadeuleuna bae kurang hiji padahal henteu malaikat mah moal kaliru nya malaikat mah lain cara pejabat malaikat mah lain cara calo Malaikat batu lain cara pangacara di pilihan mana nu aya duit atuh henteu malaikat mah jujur. Lain cara advokat malaikat mah, lain cara hakim, lain cara jaksa di pilihan lain malaikat mah jujur. Oh, ieu mah nu sok di masjid bae cabutan tek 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 tek. Oh, ieu mah nu sok di majelis istiqlaliyah teh cek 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 cek. Bayan ti heula maksudnya gitu. Disalametkeun. Dan nu baheula teh kitu ngan kadeuleuna mah breg. Ngahiji akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Atuh tidinya putus asanya na kaduhung amat cek nya aing kamari ieu teh iman, kaduhung amat aing teu loba nyieun kahadean, kaduhung amat aing teu loba sedekah, kaduhung amat aing teu nyieun kahadean, mublisun. Eueuh hartina kaduhung eta mah ayyusuna min kulli khair. Masya Allah. Mata cek ba'dul ulama rahimallahu abdan tadabbara hadhil ayat. Muga Allah nyaaheun jeung ngulas bae ka hamba anu mikir-mikir ka ayat ieu. Ayat ieu teh nyaritakeun umat nu baheula, tetapi ieu teh jag umat Kangjeng Nabi di zaman Kangjeng Nabi khususna umumna datang ka tahun 2012 kuari masih kan pikir coba ayat ieu. Mentek rahimallahu abdan tadabbara hadhil ayat. Nyaritakeun umat nu baheula padahal ieu teh jang kuari jang di zaman urang sing hade. Sing hade jasa sing hade tuh. Lamun tadi nyaritakeun umat nu baheula kuari dicaritakeun umat nu kuari di zaman Presiden SBY. Presiden Soeharto geus kaliwat. Luar biasa cek Gus Dur mah. Istimewana Presiden Soeharto teh hartina oh jasa-jasana wah loba. Ieu hebat. Gus Dur ngalem jasa Kak Soeharto, jasa Presiden Soeharto pembangunan Jakarta kurang kadeuleu. Timimiti hotel-hotelna dan lain sebagainya menjulang, jalan-jalanna ieu istimewa, berbagai daerah provinsi-provinsi maju dicekel ku Soeharto. Jasana gede jasa, di samping gede jasa, gede dosa. Gus Dur mah kos gitu deh tungtungna jore jasa. Atuh nya mah nyahoeun dosana Soeharto, urang mah teu nyaho. Urang mah teu nyaho mun dijadi urang ditanya ai Soeharto salahna naon sia? Teu nyaho urang mah tuh. Nu nyaho nama urang mah hebat bae geus Soeharto teh. Tapi pan kunyana mah kanyahoan penyalahgunaan APBD, penyalahgunaan uang negara, penyalahgunaan atuh nya mah nyaho. Boro-boro nyana aja ku lagi nyaho. Atuh ngan ente bae nu teu nyaho mah. Kira orang ketos atuh. Tuh. Di zaman Soeharto bae penyalahgunaanana jeung korupsi nyaho atuh komo kuari. Atuh nyaho jasa teu kudu SBY jadi negara urang mah atuh sapira Indonesia dicekelna ge ku eta ku eta ku eta ku eta. Uang masukna atuh jadi beritakeun sakitu, korupsina atuh nyaho, mun dibejakeun atuh nyaho. Korupsi ti mimiti si A si B si C catakan atuh nyaho kabeh ge. Atuh boro-boro, boro-boro nu handap nu luhur ge nyaho atuh komo di kabupaten mah. Sadayana ada ditutup-tutupan ge, emang teu nyaho kitu bahwa bupati korupsi itu nyaho. Atuh nyaho, Bupati Tangerang, Bupati Serang, Bupati Pandeglang, atuh teu kudu ditutupan tah bah. Sanajan teu dibuka ge atuh nyaho. Jatah mah lain rahasia. Lain rahasia, ja batur ge nyarahon korupsi teh sabenerna korupsi teh sabenerna mah eueuh nu ditutupan. Hampir 90,9% bupati korupsi kabeh di Indonesia. Alhamdulillahirabbil. Hampir. Cenah kiai nyanyahoanan bupati korupsi. Aing mah ulah neuleuh bupati da lurah bae pangleutikna jabatan. Korupsi lurah. Atuh komo ka ditu ka embahna. Incuna bae geus korupsi atuh komo embahna. Ulah hese-hese aing mah neuleuh kos kitu lantaran abah kula dalilna. Kumaha emang? Ya sia mah santri kiai anunya. Heeh, kunaon emang kopeahna miring akur jeung guruna. Atuh sarua eta ge lamun atuh anakna kos kitu bapana ge kos kitu kitu bae sih dalilna ulah hese-hese. Disoekeun sia ku aing. Buktina atuh jalurah korupsi teu nanaon atuh horeng inohong ge kitu ieu. Urang lamun nyarita bupati korupsinya ulah loba omong ja gubernur ge embahna korupsi. Urang nyarita ka gubernur, Pak gubernur, ibu gubernur kunaon sih ulah loba omong lah jadi luhur ge kitu keneh. Atuh teh mah korupsi berjamaah. Berjamaah afdalu. Indonesia. Ieu keur nyaritakeun kos kitu. Lain caritaan kula, caritaan wartawan-wartawan nun meritakeun nyana di berbagai koran. Emang kieu sok maca koran ulah loba omong. Kitu bae pokona mah geus. Ira aing maca koran atuh. Sok aya bae aya bungkus lauk asin gitu. Dibacaan saeutik-saeutik. Masya Allah karim. Kula masa kadar nyaritakeun nyambung lidah para wartawan bahwa wartawan nyaritakeun di Indonesia teh korupsi kabeh. Nu mantak Indonesia termasuk negara koruptor terbesar di dunia nomor sekian. Cek kula alhamdulillah rabbil alamin. Ieu keur carita pejabatna. Keur carita lalaguan maksiat di samping korupsi, lalaguan mabokna emang kumaha gitu. Teu muat di dieu. Berbagai instansi laporan. Nyabaah ka Singapura, ngehenin we di Singapura, menenangkan pikiran, mabok. Mabok teh. Atuh sakadar mabok mah jah teu terlampiaskan. Coba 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 coba. Cari perek. Aduh, di samping di negara mah, ieu mah rahasia negara sebenarnya mah. Mun kunjungan-kunjungan emang disadiakeun teh mah sebagai suguhan ti negara dek dipake dek henteu. Ya kulantaran hook ya dipake bae. Masya Allah, marabok, zina, judi, judi. Nu ngaran anak Soeharto Tommy, judi kelas besar di dunia. Nyieun tempat judi itu di Pulau Putri itu di Malaysia, nyieun tempat judi kuari dek nyieun tempat judi di Indonesia tuh ditutup di Pandeglang. Di Pandeglang di kitu naon ngaranna? Deket deket naon deket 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 pantai. Didinya kunyana dibeli tanahna dek dipersiapkan jang judi. Untung aya salah satu menteri mau dicaritakeun ku kula menterina tidak tanda tangan. Ulah dikira Tommy itu ya neangan deui ka Lampung, neangan tempat jang tempat perjudian. Nah, kuari geus siap lantaran nyana mendesak segera lintas jembatan yeuh Jawa Lampung segera dilaksanakan. Dimodalan ku Tommy kerjasama jeung gubernur nyana mah lain dak naon akses judi di Lampung. Pikir tak otak siap. Ulah suraseri suraseri ngeunaheun sidang ge urang ka Lampung. Nya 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 nya. Eh, cakirna mah naon meureun. Itu urang bisa nyebrang ka ditu babari nya nya nya. Tah pikir di Lampung bakal kumaha. Sebab di dieu teu ditandatangani di urang. Alhamdulillahirabbil alamin aturan di Pandeglang tempat judi gede-gedean di dinya. Aya dua tempat anu kunyana dibidik. Wah, luar biasa Tommy. Geus dibebaskeun tanahna tinggal tanda tangan unggul henteu. Tah kuari nyana nu mantak hayang segera ge tah jembatan Jawa itu Lampung disebutna Jalam. Tah eta tadi ditu bakal nyieun tempat perjudian. Wah, geus boga sabaraha tempat-tempat judina. Sedangkan eta deuk calon presiden. Kula mah ngan sakarang ngabejaan bae jan nu milih mah bapak-bapak. Nah ulah-ulah teu bisa jalo babaturna nya mah. Atuh di pasar Kemis ge jalo babaturna tukang judi. Ngaji mah ngaji bae ngan judi mah tuh terus bae. Sih teu gua tah. Eta salah sahijina. Atuh pan meureun judi teh lain nyana doang kan nyana mah imamna doang makmumna loba. Atuh makmumna ge loba jacan hitut imamna. Atuh makmumna loba jasa meureun nu ngamam nu ge sakelas nyana moal teu kelas pejabat nu ngamam. Jih emang kumaha aya pelindungna di dinya meureun kelas jenderal, kelas bintang 7. Ya puyeng-puyeng lah pokoknya. Salah satuna. Pikir eta Indonesia. Eta kakarak hiji. Nomor kaduana anu ngarusak-rusak hutan. Hutan dibakar lain sa dibakar-dibakar. Nah emang kumaha gitu. Lamun lain kerjasama korupsi moal bisa. Untuk mengkaburkan mah nya hutan dibakar. Eueuh nanaonan tah mah geus diragajian tek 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 dibawa ka ditu ka luar negeri. Geus tinggal sampah-sampahna doang bakar. Nah, diberitakeunlah hutan di Kalimantan sekian puluh hektar terbakar hangus, padahal geus rajit dibawaan ke luar negeri. Pikir kotak. Ulah diteruskeun puyeng cenah aing beusi setruk. Atuh sia mah sia aing mah aing. Encan minyak. Namun urang nyaritakeun minyak perih perasaan. Yang nu menikmati minyak teh hanya kelas-kelas di luhur doang. Di handap mah diteken titah meuli minyak urang dibeli ku urang nyana mah nyawa teh nu di luar mana teh Sedengkeun mun dicaritakeun jatah-jatah nu ti luar negeri sabaraha. Nah, geus tah Indonesia oh negeri tercinta menang nebus nyawa, menang nyebus harta nyawa bapak kolot uyang urang, bapak moyang urang, sabaraha nu ditembakan, sabaraha nu diseret kiai, sabaraha nu dibelem para pejabat hanya untuk memerdekakan bangsa jeung negara Indonesia. Setelah alhamdulillah 17 Agustus merdeka, dinikmati ku urang kuari, rakyat kuari terjepit. Kumaha coba? Ayo nyana di ditu ganti deui mobil, ganti deui mobil. Da singang sara. Ini kumaha coba? Nah, iya iya. Dinasehatan ku kiai geus lah jakuari mah Kangjeng Nabi na geus teu aya, kiai nya nasehatan. Hati-hati kiai, beli kiai ku Golkar dibeli. Nu tadina sau. Beli. Aya nu membangkang di zaman Soeharto nganasehatan pemerintah melalui nasihat-nasihat anu kadengena ku manehanana teu ngeunaheun, tembak ceger. Indonesia ulah disangka mayoritas Islam tapi keberadaanana di jerona leuwih jahat tibatan Yahudi. Sabaraha kiai anu kurang kadenge bae anu di panggung ditembak. Yuh coba hayu deuk kumaha hanya sekedar nasihat encan aksi-aksi acan geus ditembak. Encan aksi teh kakarak di panggung doang. Kakarak nyaritakeun doang. Kecuali geus aksi ngayakeun naon-naon ja encan ieu mah tapi geus ditembak. Naon rugina sih sakadar ngadengekeun ja encan aksina naon kecuali geus aksi. Encan ieu mah kok geus ditembak. Iyalah Indonesia zaman Soeharto nu mantak loba jasa-jasana loba jasa dosana. Kaharta kamu mulai kaharti tadi dinya keneh gitu. Geus mulai eta. Di zaman saya eta pangab Tri Sutisno. Mantak ketika Tri Sutisno ada calon presiden, loba nu ngaulah mahasiswa termasuk kiai. Jangan, kunaon? Hati belum luka, luka belum selesai. Belum dibuka perban. Ketika keputusan Tri Sutisno tembak tempat. Makanya nu kos kitu dijadikan presiden. Hebat tinggal hebat, dalil tinggal dalil. Tak bisa komo jadi presiden, acak-acakan di negara. Tak bisa. Tuh. Ketika nu kamari keur carita reformasi, mahasiswa ditembak, dek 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 dek. Pangabna saha? Wiranto mah nya nu kitu jadi presiden. Apan can terselesaikeun teh. Tuh coba hayu Indonesia. Masya Allah. Eta keluargana meureun bapana, dulurna kabeh sabaraha urang anu tertembak, mana teh nyeri na meureun. Urang bela sungkawa ikut nyeri atuh urang jatuh. Eta teh Islam teh keur memperjuangkeun negara sugan bae tas reformasi bener orenganan kebeneran. Ikut urang banyak jadi presiden. Ieu mah keur carita doang, ieu mah keur carita kaayaan Indonesia. Nah kuari SBY nya mah diteruskeun ku aing. Aduh Gusti. Ieu mah keur carita menuju ayat. Eta keur carita pejabat-pejabat da geus mah bupati korupsi, gubernur geus cara pencalonan lagi geus teu beres korupsi kabeh. Atuh mun teu korupsi mah atawa hasilna teh aduh dibangun-bangunkeun. Eta teh tadi ulah ning make cor jeung make aspal. Mun bener make perak bisa dicarokelan ku jadi ku rakyat jalan. Iya lamun bener-bener Indonesia mah makmur jasa Masya Allah luar biasa. Tapi iya ngelolana teu mampu. Diome ku Amerika, diome. Emang urang teu diome, diome. Lantaran naon? Sumber minyak loba jasa. Nyana nyuntikan embung lantaran nyuntikan mah loba resiko. Kudu urang Indonesia bae geus terketahui di dinya aya minyak serang ku Amerika. Ih luar biasa. Diome dibere jatah doang dijual ku nyana. Nyeri henteu hate bangsa. Tah ieu mah keur carita deuk nyaritakeun kos kararitulah tingkah laku para penggede urang. Kuari para calo-calo dijual sakitu ka ditu mah sakitu geus teu dibere nyaho. Aya nu 2 kali dijual, 3 kali dijual, disertifikatkeun aya 3 sertifikat di Indonesia. Kuari mah bisa bae di pasar Kemis aya nu 3 aya nu 4 sertifikat teh. Ngajual pertama lah geus cukup bae make SPPT. Kadua hayo AJB na. Nomor katilu dijieun deui anyar 4 kali ngajual. Bisa bae kuari los tanggung jawab ke dirobol jalil ulah wakan nungguan di akhirat, tungguan ya ayat ieu. Tungguan aya ayat ieu calo kos kitu di mamana ge. Lurahna kerja sama kos kararitu. Geus eueuh nu ecreuk kabeh ge. Asa aing hebat bae ngajual 2 kali 3 kali. Bahkan ke pemilik lama lah dibere teh kekercetanana doang. Aya anu ngagantung datang ka kuari di zaman lurah memeh ieu mah aya nu can selesai pembayaranana lurah ka mana nya ka mana. Di luhur mah geus selesai rakyat boro-boro saparo saparapat ge ieu teh ngah ieu lurahna ka mana ieu. Loba keneh duit tangkap paeh can dibayar di luhur da bage begitu da ka luhur geus dibayar kabeh ieu datana ieu fotona. Ternyata dibawa kabur ku lurahna. Deuk kumaha nasib bangsa. Ieu keur carita kabangkawarhan akhlak ieu mah deuk diakurkeun jeung ayat ieu. Pejabat geus kos kararitu, calo geus kararitu, pemuda anak kuari mararabok zararina. Coba kuari baheula mah di Tangerang teh mun ngadenge zina teh muringkak bulu, kuari di hareupeun mata urang nu miceun orok. Di pasar Kemis geus sabaraha urang nu dipiceun orok pan eta berarti teu tanggung jawab eta pelakuna. Eta nu kanyahoan we nu teu kanyahoan mah sabeuheung. Ya Allah ya Rabbi, perzinahan atuh deuk kumaha teu zinahna si Mbak ti Lampung, ti Medan, ti Jawa Timur, Jawa Tengah baheulana henteu pernah masantren datang ka dieu pan di imahna mah aya sieun ka indung bapana, kuari jauh ka indung bapa. Urang bae urang, urang ye. Lamun kadeuleu ku indung bapa rada sieun, ketika jauh ti indung bapa berani urang. Minimal indungna Noel kuari jauh ti indung bapana. Sedangkan birahi mah ditumpakan ku setan kapan? Atau terjadilah. Terjadi di kontrakan-kontrakan ya Ki Haji ge lumayan boga persentase lah saeutik. Boga kontrakan nuhun gitu ji engke ka neraka ku sebab nyana gitu bae sih ulah hese-hese. Salat bagus, puasa bagus ngan eta kulantaran henteu diteliti zina di kontrakan Ki Haji. Ya lumayan pokokna mah Ki Haji ge alhamdulillahirabbil. Ji bahkan ditanya ji itu mah bangun aja lain salakina lah. Jelema ngontrak ieu sabodo, penting mah nya mayar bae ka aing. Nah sia. Emang teu kadenge ku cili aing gitu eta. Emang urang mana cenah kiai? Ulah loba omong sia pokona mah. Lain urang Cilongok mah kos kitu mah. Di Cilongok mah henteu. Teu beda. Rasakeun sia. Nah, kuari ti luhur geus kararitu. Kemudian ti kelas pemborong geus kararitu, kelas calo geus kararitu, kelas pemuda kararitu, kiai. Kiai kuari kiai lain nyukseskeun agama, nyukseskeun Scoopy, nyukseskeun Avanza. Ieu kiai iring-iringan jeung Golkar jeung partai pan eta ngacak. Kiai teh jeung organisasi nu teu pararuguh, kiai teh nyukseskeun kandidat encan puguh mawa ke agama pan beda arah. Kiai mah titah ngajakan ke agama, ari ieu mah pamarentah keur ngajakan ke arah iblis. Kunaon didukung atuh kiai? Kiai mah cukup bae, budak ngadoakeun bae atuh, sing balalender bae. Ai kudu iring-iringan mah kudu SMS-an, SMS-an sing ada mun henteu awas ya ku aing. Awas ya ku aing, aing geus terbebani ieu geus dibere Scoopy aing ieu. Ji, pondok geus dibangun ieu. Tah eta kiai geus ngacak, kiaina geus kos kitu. Batur nyaritakeun korupsi di luhurnya ge horenganan mbahna korupsi. Dah cenah ieu kos kieu bae teu maju nyieun proposal. Eta teh nejis teh kos kitu teh. Racun teh bangunkeun ke pondok pesantren jeung majelis taklim racun lantaran eta mah usur. Usur teh hartina perpuluh. Eueuh ulama nu ngahalalkeun perpuluh. Kuari disempilkeun di pondok pesantren, sempilkeun di majelis taklim. Majelis jeung pondokna bagus lantaran ieu teh termasuk nejis, embugeun santrina, embugeun ngararaji. Nu tadina jamiahanana geus aya meureunana 300 mah kuari ngan tiluan. Ngan tiluan, majelis geus hebat, listrik dan geus bagus kok ieu teu daek, nyana-nyana keneh elmuna leuwih hebat beki kolot mah. Kok eueuh nu ngadengekeun dinonaktifkan ku Gusti Allah. Anu ngangkat bupati masyarakat, nu nurunkeun kudu masyarakat deui, nu ngangkat gubernur masyarakat. Mun urang mampu bareng nurunkeun bisa di demokrasi mah kos kitu. Demokrasi demokrasi kekuasaan terletak pada rakyat. Rakyat memilih, rakyat bisa nurunkeun. Presiden dipilih ku rakyat, turunkeun. Bismillah, henteu akur mah ku rakyat keneh, ganti harita keneh. Nu tadina SBY turun, ganti ku si peot. Beres. Gitu di negara demokrasi nu ngangkat kiai mah Gusti Allah. Cak Gusti Allah lantaran sia geus jadi tim sukses aing, nyukseskeun nyukseskeun ngahayukeun hukum-hukum aing melalui sapinah riyad takrib, ah diangkat ku aing. Batur kabeh nyebutkeun tad, kemana tad? Menang nitah saha eta ustad-ustad. Menang 2 tahun naik, yai kemana yai? Menang saha eta ngangkat Allah jelema hayang nyebut kiai bae. Kabelah dia lah, mbah kemana mbah? Mbah Anom. Menang saha? Kabelah itu dah Abuya. Menang saha ngangkat tetap menang Allah jelema dibere suara rakyat adalah suara Tuhan. Ya Allah mah atau melalui rakyat nah ngomong kiaikeun si eta kabeh ngiai-ngiaikeun. Kuari ganti jadi tim sukses pilkada pilgub. Ye, cak Allah pan ngacak. Kan kamari masa pinah nu dibawa kon kuari jadi SMS na lain gitu. Wah, teu beres cak Gusti Allah. Ah, diturunkeun ku Allah. Nu naiknakeun Gusti Allah, nu nurunkeun Gusti Allah. Apa rakyat kabeh nurunkeun ka kiaian eta? Henteu. Tapi ku Gusti Allah kuari lain kiai tama jabara, nang saha ta ngomong kos kitu? Nang Allah. Lain kiai tama kos kitu mah, naon bau bentak. Lain kiai tama kos kitu mah, naon? Ha eta julukan-julukan ti rakyat, menang saha? Menang Allah, menang rakyat. Rakyat nang saha? Nang Allah. Gas ulah diarajian kiai kos kitu, emang kunaon? Sarua jeung aing, nyana proposal aing proposal. Ya gas tekan nang saha eta? Nang Allah ngacak. Geus ngacak. Nah kiaina kuari geus ngararacak. Geus ngararacak tuh deuleu kuba di Cisoka, tuh deuleu di Belaraja, tuh deuleu di Pasar Kemis, tuh deuleu di Sepatan, tuh deuleu kuari di Cipodoh, tuh deuleu di Ciledug, deuleu di Serang, deuleu kiai kabeh. Lah cenah meureun Tangerang doang eta, Banten doang. Coba kuari ka Bogor, Alahadin Sawa. Coba ka ditu ka Cianjur, ka Sukabumi sami bae. Coba ka ditu ka Bandung sami mawon. Sarua. Coba ke Jawa, weh pada bae ge. Make ge aya mauk-maukan meureun mah. Sarua. Ya, Masya Allah karim, ngacak berarti. Mimiti ti pemerintah geus ngacak, lain urusan rakyat, urusan pribadi na urusan partai na korupsi menjadi-jadi. Pemborong na geus ngacak, lain jak ngamahmurkeun, pengusaha na geus ngacak, calo mah geus karuhan ngacak, kabeh ngacak ka kiai-kiai na ngacak. Di nasehatan lah, nasehat tinggal tunggu tanggal main. Falamma nasu barang naringgalkeun umat-umat kabehan mazukira kana tazkirahna wa izu wa khuifu mau'izohna ieu ne piwuruk-piwuruk ceramah-ceramah na kunyana geus teu didengekeun, ditegor ku Gusti Allah melalui panas, ditegor ku Gusti Allah melalui tsunami bihi bil basa'i wad dharra. Geus dibere tsunami Aceh, geus dibere tsunami Pangandaran, geus dibere angin beliun, geus dibere gempa-gempa, erosi dan lain sebagainya, tapi tetep bae falam yataizu henteu kana sehatan. Cak Allah ku sungut kiai geus nasehat teh sia teu ngajeding, ku aing langsung dibere nasehat teh sia teu ngahiding. Gas atuh kos kitu mah fatahna alaihim abwaaba kulli syai', ku aing dibuka kamahmuran kamahmuran sok sakahayang sia. Wari luar biasa, naon bae jadi duit. Baheula mah hayang WTS teh kudu ka ditu ka Jakarta teh, ka kali naon kadang-kadang tuh sia nyaho jasa apaan ya osok burung ke di jodoh geus eueuh pindah ku ari mah ka Tangerang kali Sadane. Di kali Sadane na dioyak-oyak ku WH teu meunang, pindah ku ari ka kawasan Pasar Kemis. Atuh nu mahmur mah orang Pasar Kemis. Cek urang Pasar Kemis teu kudu jauh horengan nengan WTS teh di hareupeun mata ge aya. Alhamdulillahirabbil alamin. Murah deui 50.000 hutang. Yeah. Gusti Allah. Pancana kiai nyaho bae. Deuleu contona kuari keur tahun baru. Zaman tahun baru kamari ieu tah di kawasan teh begitu dibersihan teh ya. Masya Allah kondom ambalayah di dinya. Urut naon eta kondom mah nya urut budak leutik. Kondom ambalayah bener kan sih? Ji eta teh tanda bukti tah kondom teh aja. Allah ya Rabbi. Tanyakeun ka polisi nu betul. Bapak tahu? Ya tahu bener katanya. Mungkin pelakunya salah satunya bapak. Ya dikit sih. Sararial jasa. Masya Allah, berbagai kawasan-kawasan di tempat lapangan-lapangan terus, bahkan di kontrakan-kontrakan, di perumahan-perumahan anu encan terisi, ternyata begitu diselidiki kondom ambalayah. Masya Allah, Gusti Allah, geus puguh nu nyieun minuman lantaran aya kekerasan-kekerasan teu meunang cek polisi teh aya aturanana ulah teh atuh kuari mah minumanana diasupkeun ka dirigen eueuh merekan. Diasupkeun kan seuri sia nyaho nya sia nya. Asupkeun. Asupkeun ka dirigen. Tarolol jasa, Masya Allah. Meureun manan kitu ge aya nu nitahan di luhurna lah, meureun ulah hese-hese jaya merekan mah ditangkap ku polisi. Geus asupkeun ka dirigen bae ke di mana-mana aya razia bejakeun oli kitu. Aman. Indonesia, Masya Allah karim, mabok menjadi-jadi. Zina. Judi mah geus teu kudu dicaritakeun. Boro-boro judi anu beneran judi, sangkilang main bola geus jadi judi ku ari mah. Nu reuneuh jadi judi tolol henteu. Nu reuneuh. Nu reuneuh tebak-tebak lalaki teh awe mun lalaki sia meunang Avanza aing, mun bikang aing nu meunang. Tolol teh coba. Kan nu reuneuh-reuneuh bloon jasa. Masya Allah ieu negara deuk jadi naon. Kiai nyaritakeun nasehatna geus teu didengekeun, terus-terusan ditegur ku Allah geus teu didengekeun. Fatahna alaihim abwaaba kulli syai. Makmur luar biasa. Ngajual naon bae jadi duit, hayang maksiat di hareupeun mata teu kudu hese-hese babaturan maksiat mah geus loba jasa. Oh, dilindungi anu luar biasa. Fatahna alaihim abwaaba kulli syai. Awas hatta idza farihu bima utu. Sehingga nyana ketika bubungahan ku kanikmatan nu dibikeun ku Gusti Allah, awas lantaran takabur sombong, akhadnahum baghtatan bakal sekaligus ku Gusti Allah ke disiksa. Beunang kabeh. Fa idzahum mublisun ke kakarak tidinya nyana putus asa, aing kaduhung amat kos kieu ieu mah paeh asa ngahareupan siksa aing tah sia. Aing kamari teu ngazakat, duh kaduhung amat paeh ieu mah aing. Duh aing teu ngadenge ka kiai, aduh aing mah paeh ieu mah ieu. Duh tuker ngabangun masjid mun kamari dibangunkeun ka masjid beres aing mah paeh. Kabeh putus asa tidak tina naon-naon nu kunyana ditinggalkeun. Moal bisa daya geus fa idzahum mublisun. Ya Allah. Kos kitulah ieu kaayaan umat tiba heula tiba heula tiba heula. Kuali bangkawarah jasa. Amerika emang sumber bangkawarah, sekedar kanyaho nyaho bae. Ieu bakal disiksa ke kabehan geus. Kumaha kitu? Lantaran kamari ieu mah kakara tokoh-tokoh Islam doang. Ieu pesanan-pesanan Amerika lain lalagaan di unggal nagara. Tuh di organisasi anu jahat Amerika mesen bunuh pesanan Amerika. Bahkan ieu nu ditangkep gak pesanan Amerika lain lalagaan. Lantaran dideteksi ku Amerika saha aya nu ngabangun Indonesia boga kekuatan pesen. Ya Allah ya Rabbi Gusti Inggris jasa ieu mah sekedar nyaho bae ieu disaruakeun jeung ayat ieu bahayana kabehan urang ieu. Ulah dikira eta harta teh lain pesenan Amerika, pesenan sarua bae. Lamun kukula dicaritakeun naon salahnya nyanya atuh janyana mah eta mah sakadar usaha. Sakadar usaha transaksina di luar kenegaraan. Kemudian manehanana suap menyuap untuk melangsungkan kitu urusan usahana, apa negara dirugikeun jah henteu. Kemudian loba anak buahna dan lain sebagainya, tapi kan eta geus pesenan geus ieu keur secara kituna bae. Oh, adapun hutang ka nagara pan tanggung jawab fisik ge aya. Ieu mah keur carita pesenan di jero eta teh geus aya kasalahan mah ngeun keur carita loba keneh nu leuwih ti eta kok teu ditangkep. Encan dipesen ku Amerika, moal kebel deui tetep kapesen. Dipesenan. Bakal aya sabaraha cenah kiai nu dipesen? Wah, moal dibere nyaho ku aing atuh kono. Aya deui ge moal kebel deui ge muncul deui. Cenah teu salah dipesen ku Amerika. Asal geus aya dina ring ruang lingkup praktis di politik dek ngabajukeun negara pesenan. Gus Dur emang saha nu nurunkeun? Lain Megawati, lain sasa tamangan sakadar kuda doang, Amerika. Soeharto saha nu nurunkeun? Amerika. Kuari SBY dioyak-oyak ku masyarakat tetep bae nyana jadi atuh Amerika nanca nurunkeun lantaran kontribusina masih keneh akur. Ji negara urang we geus lain negara Indonesia asli, geus jadi negara Amerika. Nah ieu teh sing hade geus dinasehatan ku rektor, ku dekan, geus dinasehatan ieu teh ku para dosen, mahasiswa bergerak, kiai nu nyaho geus bergerak, tapi masih keneh bae. Awas palamma nasu. Namun nyana ninggalkeun karena nasihat-nasihat para mahasiswa dosen, ninggalkeun nasihat para kiai-kiai nu nyaho ditegor tetep bae. Awas sakedeung deui moal kebel deui. Dibuka ku Gusti Allah karasa ku urang mahmurna. Awas sakedeung deui bakal akhadnahum baghtatan faidahum. Ya Allah ya Rabbi. Goyang. Deger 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 deger. Ulululululululul. Ditentang. Wah, jatuh naon sakedeung doang. Deger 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 deger. Woloh, sarariun. Euy, kemana ieu urang? Woi, kemana ieu urang? Woi, awah deui. Aduh, nyetel TV deui, nyetel video deui. Ya, cek Gusti Allah, lain istighfar ka aing. Awas ya sekaligus. Kakarak disakaliguskeun ku Allah. Gunung meletus dan lain sebagainya. Blek. Fahum faidahum mublisun. Na'udzubillah min dzalik. Duh, Gusti Allah mantak sing hade, jasa sing hade. Mantak riwayat Ibnu Amir anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol idza ra'aitumullaha ta'ala yu'til ibad ma yasha'una ala ma'asihim fa inna ma dzalik istidrajun minhu lahum. Ngeri jasa di mana aranjeun ningali neuleuh kanyataan Gusti Allah mere ka hamba-hamba ka manusa-manusa maya sauna sakumaha kahayangna dibere bari netepan kana maksiat. Maksiat terus tapi dibere curcor. Maksiat terus tapi terus bae kamahmuran ditambah-tambah ku Gusti Allah. Eta teh fa inna madzalika istidrajun minhu, eta teh istidraj ti Gusti Allah. Baik secara keseluruhan ku urang kasaksian ku ari di negara urang maupun perorangan si eta teh jamabok jajudi tapi pan dibere bae padahal mah jazinah bae istidraj moal kebel deui deleukeun. Deleukeun. Ku ari aya lurah jual beli 2 kali 3 kali terus bae pamajikan ge leuwih ti 4 5 genep terus bae. Ya cak jara jateu naon teu salah teu naon moal kebel moal kebel moal kebel moal kebel moal kebel moal kebel. Ya teu tinggal dideleukeun bae kasaksian ge ku urang emang mah istidraj ti Gusti Allah. Lain nyana nu belah kamar ieu ge contoh geus loba jasa. Contoh lurah nu ngaringkuk. Kuari geus teu daya teu upaya jangan buadeg jasa kuari. Eta moal kebel. Moal kebel lain lurah bae kabeh jeung imam mamum-mamumna. Jeung mamumna moal kebel mun teu gegeran istighfar sia-sia ada ngamakmum ka dinya. Di calo-calo moal kebel deleukeun geus rarangsadan calo nu ti heula ge. Kuari boga teu boga sapeda kempes-kempes acan jalo bajasa. Boh kamari ieu mah mobilna nu mewah nu herang teh anu nyana. Tuh bangunan anu agreng teh anu nyana. Kuari anggeus. Lamun salah. Sing ada tah lamun salah. Aduh, mantan camat anu baheulana istimewa jasa kerja di camat buadeg jasa nu teu bisa ditanya ku rakyatna. Kuari geus kolot ngaringkuk bae imah saaya-aya kendaraan teu gableg paeh geus teu bisa teu boganan ibadah henteu. Jaloba jasa camat teu kudu dicerok teu kudu diomongkeun kukula teu kudu. Janyaraho mamang ge leuwih nyaho malah mah. Ja dulur mah amang pan camat na ge. Je teu jaloba jasa eta teh istidraj sing hade. Tah eta keur nyaritakeun batur kuari sing hade ka diri urang oh aing besi diistidraj bae lamun dibere kokocoran ku Gusti Allah harta loba jasa kemudian ieu aingna teu ibadah istidraj berarti lamun urangna ibadah dikocoran nah ieu mah pangbubungah ti Gusti Allah. Nah nu mantak sing hade loba jasa berarti nu ku urang kadeuleu istidraj ti Gusti Allah teh mantak sing hade. Cekasan nyaritakeun wallahi ma ahadun minan nas basatallahu lahu fid dunya falam yakhaf ayakuna qad mukira lahu fiha illa kana qad naqasa amaluhu ajaza ra'yuh. Teu aya hiji jelema ti manusia dijembarkeun ku Gusti Allah dunyana tapi teu sieuneun bahwa eta adalah tipuan ti Gusti Allah, istidad ti Gusti Allah, berarti nyana teh kurang amal jeung kurang pemikiran, moal kebal deui bakal kena siksa ti Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi, sing hade jasa sing hade. Tinggal urang kuari nu cicing bae kiai. Ustad sok kadatangan jelema nu kararitu pan. Kiai mah tuh datang bae paranti kokosed. Atuh berarti kokosed deuk pilkada datang ka kiai geus jadi atuh jauhan kiai kokosed ngaranna tinggal kotorna bae kiai. Tengetkeun ku sia kiai. Lah cenah kiai uci geus atuh aing mah lain kiai ja calo aing mah. Sing hade urang babarengan ya sing hade negara negara nu sejen mah kajeun rusaknya asal urang Tangerang bae. Pan cenah rusak atuh geus rusak lain lain kajeun rusak ya sa. Yuh pugu Tangerang pangrusakna. Pangrusak teh Tangerang ieu lain lalagaan. Masya Allah karim. Ngajabreg ambalaya. Tah kuari urang. Mun kadatangan jelema nu kitu kumaha ja osok kadatanganan. Entek inget ka dongeng Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa diwahyuan ku Gusti Allah, Musa, idza ra'aital faqra muqbilan fakul marhaban bi syi'ari sholihin. Di mana anjeun neuleuh jelema fakir datang ka anjeun, sambut marhaban bi syi'ari sholihin, sambut sambut sambut. Mun aya jelema fakir komo ahli ibadah, sambut ku anjeun eta teh anjeun teh keur kadatangan syi'ari sholihin. Coba kiai aya nu nyambut nu fakir? Lamun aya kiai na keur ngedeng bae kitu. Assalamualaikum. Ka pamajikan saya teh coba. Eta mah tetangga anu miskin teh bejakeun keur istirahat. Istirahat. Jeung sayupon-sayupon. Masya Allah. Ieu urang can bisa jadi kiai ge can bisa. Can bisa urang keur kieu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya tak. Itu mah nini nini cenah. Nini nini nya bangun mawa kempleng tawang menta-menta bejakeun keur sare. Sare. Can bisa jadi kiai. Teu bisa nyambut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ka anakna coba deuleu sa. Aja eta mah cenah bangonna santri. Geus kolot apa budak rada kolot. Kanyohan santri sa. Calanana panjang, sampingna ka luhur. Oh, Cianjur ieu kajian kukumaha ge. Cianjur ieu ieu kajian kukumaha ge. Naik naon nih kadinya na? Bu, kesangan bah. Kita istirahat bae lagi. Ditegor si aku Gusti Allah. Ditegor. Ja urang dititah ge kuduna marhaban bi syi'ari sholihin mun aya nu kos kitu. Ah, masyaallah. Marhaban ya ahlallah, marhaban. Tangkep urang. Oh, cegek. Aduh, hese jasa hirup teh Gusti. Sebab kiai mah keur dideleukeun ku Allah, kiai mah. Sebab dibere ilmu titip aing ilmu ka sia kiai. Sia menang ngadapang menang nangkup di pondok pesantren 15 tahun gunakeun ku ari keur dideleukeun mantak ulama Inggris jasa ge. Keur dideleukeun sia ka mana hate sia coba ketika datang mantak ka imah kiai mah macem-macem nu datang teh ti mimiti nu waras datang ka nu edana ya. Aya ka imah kiai mah datang nu edan maju sakali nu datang rombongan nu edan. Masya Allah, ih kumaha menyikapina awas keur dideleukeun ku Gusti Allah. Je mang kumaha eta teh utusan Allah. Dek dikumahakeun ieu tah eta. Datang-datang ti mimiti nu susah kuduna mah marhaban marhaban sambut. Duh, nu miskin mah datang cari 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 gitu. Cai nginumna gelek lek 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 lek. Oh, kurang kene tambah. Tambah. Cak anu pelayanna santri geus eueuh deui cenah tai teh mah cai sumur. Geus cenah mah asal cai bae geus habek. Teu kudu nu amis-amis nu kitu ieu. Sambut. Bu, Masya Allah geus dibere cai ge geus bunga jasa komo diajak dahar geus katarimakeun jasa. Ieu teh lain sakadar sakitu cak Gusti Allah neuleukeun. Bagus ya nyambut tambah aing nang aing ngiriman teh. Mantak ka Kangjeng Nabi Musa mah kos kitu marhaban bi syi'ari sholihin. Datang nu miskin teh kudu bunga, datang nu fakir kudu bunga. Di aku pangleuwih ngakuna nu fakir jeung nu miskin. Mantak lamun aya kiai ngahormat ka camat, salah. Ngahormat ka bupati salah. Naon? Sebab kiai mah keur magahan rakyat leutik. Ketika nyana berdampingan bangga jeung bupati, cak bapak-bapana santri, jeuh aing nyana dihormat aing aing henteu balik sia. Cak bapana balik ulah mondok di dinya. Kurang tuh aing aing teu dihormat datang ka dinya. Puguh nyana dikiaikeun ge ku aya anak-anak aing mondok di dinya. Nyana na teu ngahormat ka aing, pona aing mah kesangan bae ka dieu pan. Leumpang naik ojek. Betul, pada itu mah dihormat jasa aing teu ditanya-tanya acan. Balik ceng, pindah mondokna. Awas ya, nang sae eta nang Allah. Salah ngacak ke kiaina. Puguhnya nama magahan ge rakyat leutik. Elit beura beja berba abah ya baganceng. Ya eueuh coba anak camat nu mondok. Eueuh anak camat nu mondok, eueuh anak bupati nu atuh anak itu biasa bae atuh. Ja urang dikiaikeun so teh ku rakyat. Ku nu leutik beja berba aba teh berta ha bata beja berba teh berta bata. Nim jabarta tama jalan mata sinjaresi ya juara mata sia. Nah, kuari Musa wa idza ra'aital ghaniya muqbilan ilaika faqul dzambun ujjilat uqubatu. Di mana aya nu datang ka anjeun jelema sugih menghadap ka anjeun, sambut ku ucapan dzambun ujjilat uqubatu. Dosa anu moal kebal deui bakal kena siksa. Mun aya nu sugih kos kitu. Kangjeng Nabi Musa merenung, ya Allah ya Rabbi, apakah seluruh nu sugih kudu kitu? Ucapkeun nama kitu ngan haju deketan coba nu sugih Musa. Baik di kalangan pemerintah maupun di kalangan rakyat mun aya nu sugih deketan. Geus dideketan kumaha? Ajak coba titah nangtungkeun syiarus sholihin sarua jeung pakir. Lamun pakir dan jadikan agama ku syiarus sholihin ku pakirna. Lamun nu sugih ajak titah nanjerkeun syiarus sholihin ku sugihna. Ajak deketan ku maneh. Geus dideketan dipenta titah meulikeun mobil. Ulah. Tah eta nu salah teh kos kitu. Aya kunaon tuh ajak coba ngabangun masjid. Mun daekeun teruskeun babaturanana. Ajak coba ngabangun pondok pesantren. Mun daekeun terus babaturanana. Musa ajak coba ngabangun syiar-syiar agama aing. Majelis taklim mun daekeun terus. Mun jana teu daekeun ulah ulah dibaturan tah mah atuh. Berarti ngan pamer doang hartana. Tah eta di zaman Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Musa dibere wahyu model kos kitu. Tah eta teh dibejakeun ka Kangjeng Nabi Muhammad, tiru ku urang. Kuari lamun aya datang bupati sambut ku urang. Zambun ujilat uqubatu. Wah, Bapak Bupati dosa yang tidak akan lama lagi akan disiksa. Sial cak bupati teh. Tenang dulu. Ini mah bahasa dari Allah. Ini bahasa dari Allah bukan dari saya. Saya hanya menyambung lidah. Balik aing cak jana. Keke heula ih. Terus balik masuk perwitan ih sok kumaha perawan. Deketan ke orang bupati coba ajak, Pak, ya. Di kampung saya lagi ngebangun masjid. Ukurannya sekitar 40 ke 40. Nah, ini sekarang lagi dibangun mau ngecor baru 40%. Sekarang mau ngecor, kalau Bapak berkenan untuk menyumbang, nah ini saya harapkan sumbangan dari Bapak mah bupatina. Ah, dari uang saya. Nih, deketan tak bupati kos gitu. Deketan tak. Lamun cak bupati nanti tunggu APBD dulu, jauhan tak bupati kos gitu. Jauhan tak. Mana kenang-kenangan bupati di Tangerang ngabangun masjid mana? Tinggal gitu bae. Mana kenang-kenangan Pak Bupati pribadi nu ngabangun masjid taklim? Kitu bae. Mun nyana bagus deketan, mun nyana henteu jauhan. Lain cak sungut kula, cak sungut Allah. Kula mah ngabedakeun doa. Lain di Tangerang mah Serang. Lain di Serang mah Pandeglang. Ieu mah sakadar nyaho bae jang moal ieu. Ngaji eta urang ngaranna. Eta keur carita bupati, gubernur dan lain sebagainya. Ulah ti APBD ti dirina ja sugih. Tah kuari pengusaha datang ka urang. Oh, nyaritakeun nya. Batu bara punya saya. Batu bantar punya saya juga. Waduh, geus pohara sih buka batu bantar Serang meureun ka dinya. Kabeh nu nyana kabeh. Wah, berarti pengusaha luar biasa. Wow, saya beli apa namanya alat beratnya langsung dari Jepang. Saya turunkan ke sana. Kerja sama saya dengan pemerintah dan gubernur di sana. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Yang ini yang di sana dikirim ke Australia, yang di sana dikirim ke Amerika, yang di sana dikirim tuh ke situ tuh ke Mauk tuh untuk ke apa namanya? Itu L PTU itu saya punya itu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sambut kurang zambun. Ujilat uqubat. Dosa nu moal kebel deui disiksa. Kan kadangena lain deui cek janah dengan ieu. Kahe tenang heula. Eta mah ucapan Allah jatitah kitu ka Kangjeng Nabi Musa. Lamun nu susah, nu susah, aya nu susah, aya kiai susah, aya ustad susah. Jeung kiai-kiai mah geus bae sambutna tah Musa cak Gusti Allah marhaban bi syi'aris sholihin. Mun aya kiai nu mana bae ti mana bae geus bae sambut. Bahasana eta kos kitu tah bahasana marhaban bi syi'aris sholihin. Sono urang ngobrol hayu urang teh. Nah eta jeung ahli-ahli agama jeung nu susah kararitu. Mun nu sugih bahasana omongkeun zambun ujilat uqubat. Heh sia aing cenah naon geus diomong kos kitu. Mun paeh wal kebel ieu kahisaban. Dunia mah halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Iqabun moal kebel mun bapa paeh kahisab kajen ku kumaha ge. Jalain cak kula jak cak nabi tah mah. Kula mangan nyaritakeun doang. Ulah loba omong ieu motor bae moal teh di motor. Begitu dibere motor marhaban bisyari sholih. Weh tolol. Datang nu sugih mah boh luar biasa nu susah diantepkeun. Ieu kiai Bangkawarah ieu nu kos. Aju kudu kumaha? Nah, kuari pengusaha deketan ku urang, deketan. Deketan teh ulah hayang jang diri sorangan. Jadi diri sorangan mah geus dijamin ku Gusti Allah, dahar nginum engke ge aya bae nu mawana cucurut bakal engke. Ulah sieun beurit marawan kadinya, ucing marawan kadinya. Ye atuh tah mah geus pokona kitu bae geus ti Gusti Allah. Allah Maha Kawasa jelema nganangkarak bae. Dah cak Gusti Allah eueuh nu mere atuh maung pun mang mawakeun kadinya roti. Di jejelana ge ku maung. Masya Allah, ulah sieun-sieun. Atuh komo urang loba jelema. Meureunnanan maung ngarupa anak urang. Ku anak urang padahal mah maung eta. Kan emang maung, maung jadinya sok ngakolan bapak. Sok menta maksa eta maung ngaran. Teh teh kos kitu deketan, ajak Musa cek Gusti Allah. Yuk ngenteng menang ngomong teu kudu ngomong. Ajak ke masjid, ajak ke majelis taklim, ajak ke pondok pesantren mun nyana haju ngomong layak ya dibangun siap kula ngabangun deketan ta nu sugih sebab eta nu sugih ge termasuk kana syiaris sholihin. Tinggal kuari mah bergerakna di syiaris sholihin apa henteu nu susah mah bergerak teh ngun kasusahanana bae nya mah geus boga tanda syiaris sholihin. Tapi ieu ya nu sugih ti mimiti pejabat, pemborong, pengusaha dan lain sebagainya nyana aya eueuh arah kadinya satungtung aya baturan satungtung eueuh cuekeun bae matak naon sih tah eta kos kitu teu bisa tak kiai teh hook hook lulumayanan aya di Samsu di Samsuan eta asal geus kos kitu bae ditegor ku Allah hei sia mah lain titah kitu titah nyukseskeun agama lain haju hayang barang batur tah mah sugih-sugih batur kunaon sia haju hayang engke lamun sia hayang ketika nyana teu meres sia bendu atuh kunaon ngabenduan dia eta mah nu nyana tah eta kos kitu nasehat ka Kangjeng Nabi Musa alaihis salam. Masya Allah awas nalika urang engke ku Gusti Allah ditegor terakhir keur bubungahan beunang kabeh bakal faidahum mublisun faquti adabirul qaum maka dicabut akhirna kaum dipotongkeun dipenggaskeun alladzina zalamu eta jelema nu zarolim kabeh tungtungna dibeakeun kabeh eta mah engke bakalna dibeakeun kabeh. Lamun tangkal kayu ngan sakadar pang-pangna doang diragajian ditutuhan sirungan deui. Tangkal kayu kuari tak tangkalna kadang sirungan deui sanajan jadi lambat. Kuari dihandap tetep aya keneh nu sirungan deui, tapi ieu mah geus dicabut jeung akar-akarna. Faquti adabirul qaumil ladzina dicabut langsung ku Gusti Allah jeung akar-akarna. Mun nisbat di tangkal kayu geus moal sirungan deui. Kitu keneh jelema zalim cabut ku Gusti Allah moal sirungan deui. Abu Jahal cabut, Fir'aun cabut, Namrud cabut, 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 dicabut bae ku Gusti Allah. Ieu teh melalui rakyat engke. Aya nu melalui Gusti Allah langsung siksa ku Gusti Allah, cabut ku Gusti Allah. Tah ieu pencabutan-pencabutan kitu teh kadeuleuna mah melalui tangan masyarakat, hakikat ti Gusti Allah. Mun geus teu bisa ku kitu langsung ku Gusti Allah tsunamikeun deui, gempakeun deui, cabut ku Gusti Allah. Contoh nu baraheula geus. Tinggal kuari urang keur berhadapan jeung Amerika. Beuh, Amerika mah poho aja jasa ieu teh jeung urang. Urang kuari teh keur lain lalagaan ieu teh menghadapi Amerika teh. Beuh, Indonesia mah geus bertekuk lutut. Tapi di luar negeri anti Amerikana geus nampak luar biasa. Sanajan ditincakan Irak tetap rakyat anti Amerika, tidak akan diserahkan negara secuil pun terhadap Amerika. Termasuk Libya sanajan geus diacak-acak ku Amerika, cek rakyat Libya anti Amerika, tidak akan kuserahkan secuil pun negara Libya terhadap Amerika. Nu mantak dibom deui kedutaan Amerika na kurang Libya acak-acakan kuari. Aya pembuatan film, film, film Kangjeng Nabi Muhammad baheula mah pajar isa demi si baheula mah. Kuari, kuari aya pembuatan film, ieu Kangjeng Nabina nampak. Begitu nampak ternyata pelecehan, dibom kedutaan Amerika di Libya. Satu suara Irak, Iran, wabeh. Ieu mah lamun diteruskan kuari pemberitaan anak bisa perang dunia, perang agama, ieu mah lain lalagaan kuari. Di Indonesia kuari geus 1 2 geus mengetahui. Ngan henteu dipublikeun bae, lamun ieu dipublikeun hudang ujianana. Ah, kiai-kiai ujianana mah titah santrina, kiai na mah engke bae. Ya Allah, ya Rabbi. Dunia geus hudang ieu. Lain lalagaan ieu mah, lamun geus pelecehan terhadap Kangjeng Nabi, saha nu teu hudang, saha nu teu marudah, pangheulana marudah nu kamari ieu perang jeung Belanda. Aki-aki nu umur 90 tahun geus kieu bae nya mah. Aing mah teu perang ge tereh paeh ieu cak nya teh. Ye, ulah disangka lamun geus pelecehan ka Kangjeng Nabi urang ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika kuali dilecehkeun mun teu hudang. Nu mabok ge hujanan hudang sial meureun Amerika. Oh, Amerika na lurah pantogeun habek. Dia eta ketang kepanjangan tangan Amerika. Ieu mah lain lalagaan ieu mah. Geus dibom, kuari geus diarahkeun deui pembomanana ke kedutaan Amerika nu aya di salah satu negara. Moal dicaritakeun ku kula. Je, kuari geus acak-acakan. Nu paehna opat anu rumah sakitna ambalaya. Kedutaan Amerika di Libya dibom make roket. Je, emang kumaha gitu. Tah ieu kuari keur ka Indonesia, keur ngome janggot SBY. Tenang ye. Aduh, ampun aing masyaallah karim. Nah, ye, ayat ieu nu mantak rahimallahu abdan tadabbara hadhil ayat. Allah mere welas asih ka jelema anu mikir jeung nginget-nginget kana ieu ayat. Lantaran lamun kurang ditadabur dipikir urang bakal mengarah kana tobat loba maca istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun urang boga anak, anak bejaan sing hadeceng gitu lantaran ieu keur fatahna alaihim abwaaba kulli syai' besi ka dituna akhadnahum bagtatan sing hadeceng. Adapun urusan Allah ngan urang ai geus tobat mah tuh ngeunaheun bae. Sing hade ka tetangga urang anu judi teh sing hade sing hade. Ja ieu mah geus teu bisa temempan ku sungut kiai, geus temempan ku Gusti Allah ieu mah. Geus tinggal nyiksa we cak Gusti Allah ai sia ku utusan aing ulama-ulama temempan ku aing na bae geus temempan cak nya mah naon dek lupat ka mana sia ku aing digempakeun deui sia. Akhadnahum bagtatan naudzubillah min. Mantak geus bae lah batur mah teu ngadarangekeun urang bae nu ngadenge, lobakeun urang istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, salurkeun fasilitas nu aya di urang pake syiar al agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu dibere ilmu tanjirkeun melalui ilmu, nu bere tanaga tanjirkeun melalui tanaga, nu dibere wawasan tanjirkeun agama melalui wawasan, nu dibere wilayah tanjirkeun agama melalui wilayah, anu dibere harta tanjirkeun agama melalui harta. Eta fasilitas pamere Allah jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaya puji tangtu ka Gusti Allah nu mangeranan alam kabeh. Hartina puji ka Gusti teh lantaran ditulunganna para rasul, dirusakna para kafirin ku Gusti Allah. Setelah teu daya teu upaya, salila urang berdaya, urang kudu ngalaksanakeun daya jeung kekuatan urang, kerahkeun daya jeung kekuatan urang untuk melawan musuh-musuh Allah. Ketika urang teu berdaya tetapi urang teh geus terjepit jasa, doa ka Gusti Allah. Allah Maha uninga ke Allah anu nurunkeun azab langsung sekaligus. Kitu bae geus hese-hese. Kuari di Jakarta atau pemilihan gubernur teh geus mulai kafir. Coba eta deuk kumaha? Sagoreng-gorengna ai muslim mah pan rada deres, pas bagus-bagus kafir pan musuh walan tardo angkal yahudu walan nasor hatta tattabi'a millatahum. Ngaran kafir mah musuh bae. Sajahat-jahatna nu muslim lantaran eta mah maksiat ngaranna. Ta eta pan geus mulai diduet-duetkeun kos kararitu. Eta kakara hiji encan ka nagara ka daerah-daerah nu sejen. Geus jeung calon-calon ge nu bararagus deui. Yeuh, ieu mah tinggal fatahna alaihim ababa kulli syai' kadituna akhadnahum bag na'udzubillah min zalik geus teu daya teu upaya engke bakal aya bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Deuleu dina alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ashabul fil geus teu daya teu upaya nu ngajagaan Baitullah serahkeun kudu ngajagaan aja nu Gusti abdi mangan sakadar ngurusan abdi bae jeung ngurusan onta abdi atuh ai Baitullah mah nu Gusti mangga teges-teges ta kawasa teh ya turun pan burung ababil kitu bae urang mah tah ieu selalu kitu jeung kitu ngan teu meunang kitu bae memehna tetep kudu berupaya urang ngalawan sekuat tenaga ketika nyana aksi nyieun seserang-serangan atau nyana aya aksi pelecehan-pelecehan seperti film dan lain sebagainya ya otomatis nu mentak urang kuari encan kukumaha di luar negeri mah geus pohara memehna tetep urang ngadoakeun ka ahli-ahli Allah seagama urang nu aya di luar negeri baik nu di Libya, di Irak, di Iran kitu di Saudi Arabia, Yaman dan lain sebagainya, Timur Tengah seagama atau di urang kabehan seagama urang ngadoa mudah-mudahan diberi kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, diberi keistiqomahan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga tetap agama Allah tetap jaya, agama Allah tetap luhur melalui ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Bibarokati ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can kaburu bae. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa la taj'alhu mutasyabihan alaina fanatabi'al hawa. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.